Rasullah make sorban di uudeng bari nangtung ari nganggo calana bari calik Hai manjar maneh hayang dia aku umatku rasul dina make calana Inggris acak-acakhan penurutan rasul <tuh> <tuh> Bismillahirrahmanirrahim wa barakatuh. Aduh rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Barun, utawi keleki sebiji cabang masalah. <tuh> ya kudos ya lagi ngalap sopo kang mang mang. asna aludhu lam tengah-tengah wudhu -tengah pistiabi I dalam ngepriih ngawatrani Wahlan dalam hitungan ngalap-maap -ngalap, pilih yakini kalawan yakin Hai juban ha wajib wajibi Iing dalam masalah kang wajib waudban lan ing sunnah filmman dubi ing dalam masalah kang den sun taken walau pima mau kupi lan sanajan ing dalam banyu kang den wa paen amayaku anpun uteang mang badal pirok ing dalam sosene beres saking gudhuk Pala yu asiru iku maka oranana napakan yasyak Wa tayamunun lan sunah apa tayamun Malih katuhu Etak di mulyamin tegesi ngadinginkan palih katuhu alayasarin yasarin palih kenca Pilih adain inglam tangan loro warijlain lan sikil karo Wal nawiin Laka duwe sam pamane ug kang potong wong kangg pegat pijami dowuduhi inglamsakaeh pirang-pirarang angkau utawuduna yaman nahwi ato <tuh> Wazalika utawi kila iki tayamun. Lianau iku p karena satuune kajeng nabi Shallallahu Alaihi Wasalkana iku ono kangjeng nabi iku y hibuk mika cinta kang nabi ataya muna ing malih tengenpita tauhurihi ing dalam gawai bebersih kajeng nabi kuasa ni dan ing dalam kaluan ka nabi kulisakabesaan. teges nami mawa setengah saking barang utawi waya barang mim babita krimi iku tetap saking babdak krim Hai keliaan kaikti Halin kanggo nganggo sifat walam sinawi gomisinlan nganggo sabangsagamis Wanalin lan tarumpah watak limi dorin lan netekan kukuk wa hal wirosin lan nyukur saumpama rambut sirah wahdin lan ngalap wa atain. lan ngawehi wasi wakil lan nganggo sewa ku tahlilin lan nyahil wayukrahu lan den makruhkeun utarku poninggal kanane tayamun wayusanu landen den punya sur opo malih kiwe bidi dihi lalah <laughs> lawanae babu takrimwah tayit makanai ku barangkan ono ya barang mi babil ihan ati ku tutup saking bab ihana ngahin kaken Hai wala adaza lan kotoran ka istinjain kaya gawe istinja gawe cecewok wa imtikhatin lan gawe ngumel ngorong wa khalqi asli libasin lan mocot anggoan wa naklin lan mocot tarumpah wa yusanu lan den sunatkeun al bidaatu kawitan Bi gosli a'la wajihi kalawan ngumbah paling luhurun wajah ya'man Wa atropi yadeh Lan kalawan ngumbah Ujung tangan rorone ya'man Warjleh lan siki rorone ya'man Wa insoba lan sanajan ngesoni Aling atas iman sopo geruhu li'an men, Wa akhdul ma'ilan ala banyu Ilal wajih maring wajah Bikavaeh karena pekepe krona yaman maan hale bareng wawan uma lan andkon barang. Yataripu nyiukman minhu sakingyakma an yaminihi andkon saking palih tangan na yaman Wamalan barang ya subuh ngasoakan manpihi Minhu sakingyakma Ansarihi saking, an saking pal kiwene yaman. Wawilaun lan kontinu nului nului Baina ab ali Ing dalam antara ab ali wudui salimin Baina ab ali wudui salimi ing dalam antara Pirang-pirang pekerjaan wudune wong kang salamat Biaya syuruhan kalau ada pentah lagi gawe tandang men Pitat kuli udwin inglam ngabrasikan saban-saban otak, Qobla japa pima qobla Sederunge kering nabarang qobla-qobla udwi Wadalika utai kiri kiyawila ketetap karena pedah Nuturkan jejak lampah rasul Wa khurujan lan kalawan Metu min saking perbedaan man ulama'

ayaah hukum nasune namun ke wajib kumbahan pertama orang Ti laudhu Hai pasti kumbahan pertama diantarlahubah banget eta kumbahan an wajib Hai kumbahan K2mahabada kumbahan pertama parantowahlatra K2kati rumah kumbahan sunnah hukumnya pas u nga laudhu para sadayakte aya timbul ka mang mangandinadina masalah wudhu Haidina masalah walatra jenggung tenak dina kumbahankahji mangmang seai may kumbahankahiji asa walatra asate asa walatra asate Eta orang kudu ngambil kesimpulan Kudu ngambil tindakanma ngambil tindakan naana candak jalmaan Umang mangdina masalah asawala as itu masih disa jero wudhu tindakan naana ngambil karena kayakakinan. ujuban waji nyandana Dina perkaraan wajib nyandakna kayakkinan anak kalauannya anak kewajiban Dina perkaraanukar diwajib Di kumbahankah hijji Hai jadi orang wajib kudu ngambil tindakan ce kurangrang walatra kumbahankah hijiya nah, itu <tuh> punya mutimbul mang-mang asa walatraasan tekumbahan kaiji kudu ngambil tindakan cekurrang walatra etang ngambil tindakan kala nekatken walatra di kumbahan kaiji hukum na wajib anuka2 lamurek di qdiahken yahudu saku asna aludhu Ipi ada Din Bil yakini wjubanji <clears throat> umpama orang ngala udhu pas dina ngmbah barang anu wajib pas orang ngubah dina barang anu wajib rukun udhu ya Dina masalah hitungan na masalah hitungan Haipil ada di nu dipakai kamang-mang na masalah hitungan Hai itu para sadaya Hai kumaheta etak, etak ngambil tindakan wajib ngambil tindakan pinuhku kayakakinan Hai na masalah hitungan pin Pil wajibi na masalah nyaita anggakhota anggakhota wajib Hai jadi lapun orang Mamang Dina hitungan Hai asa asa-asak Hai asa-asa Hai pamaknatina pas mumbah lengen Hai <tuh> asa dua asa tilu Asa dua asa di nafas ngmbah lengan eteta kudu ngamil tindakan nyokot nusaetik cekurrang dua bertinggal ngubah hijiidakali jadi namun asa dua kali asa tilo kali yang ngubah lengan Di nalika wudhu eta cokot anupangletik nah Oh Karak dua cekurrang punya bat tambahan hijide Hai padahal ningali mah eteta etang ngubah lengenente kumbahan uka opat Losing ulah ningali Hai uh, prinsipatur orang muda gayakinan orang muh dimangmangkan dua tilu dua tilu cokot neletik ka kedua <tuh> pemahlamdina masalah pagawaian sunnah Hai pakaiwan sunama kumbahan kadu munddina banget Hai kumbahankahhina wajib kaduana hukum nasnah Haikati hukum nasnah moon kumbahankahhijinangewalatra Hai di Eekk mangmang umpamana dina tengah wudhu harita kumbahan K2 walatrawala kudu ngambil sikap ngambil sikap na hukum na sunnah cekurrang walatra datang ngambil sikap walatra cekkurrang di na kumbahan sunnah ngambil sikap walatra nah hukum na sunnah. punya kodiah ke nukatilu Ya khudu saku asna aludhu pistiabi bil yaininutbanpilman dubi Hai <coughs> ataudina hitungan numukaopat Ya khudu sy asna aludhu pistiabi yakin piadadin hmm? biadadin Di bil yakin nu dubi fil mandubi dina masalah kumbahan sunah ieu kumbahan anu kadua atanapi nu katilu nu kadua atanapi nu mang, mangmang ngalauduna bari ngalamun teak ieu kumbahan kumbahan banget anu nomor kadua tah nomor katilu kadua tah katilu ngambil sikap cokot analitik eh oh, muka 2 muka 2 tanuka luka 2 ta oh, cokot notik ngambil sikap nenukan sikap cekurang luka 2 ngambil sikap dandina urusan pasunahan ngambil sikap nah hukum nasnah diwak ke wakkap mapan meng kudu pas-pasan gitu terbedang lewih titilu mu walau filma ilmukuppi sanajan bukti nga lautunaya cair diwakap Hai jadi mungkin aya ruhsoh aya kemurahan asa kumbahan K2 takru2 cekurang2 nah karena2 kita mengka obat itu pan diceritakanlah mucai wakapan maka diharamkan ngmbahh na lewih di tilu land mangwang Dina antara dua antara tilu ngambil sikap dua ngumba de menjadi obathan muruhan saarakku sebab mang memang terjadi haram ke jan ca wakofan Hai ajengan Imah puku timbulnak kamang-mangan tesapanna bees wuna Hai napakan tetap mang-mang tersebut pala youhiru makan tenapakan mang-mang te punya namun sapparas naberes wuduna amayakudalrok mangmang mangmang -mang dina asawalatra sandina masalah kumbahankahji nu wajib ya mangmang ye kumbahan asakahhiji asaka2 itu ak lamunspeesmah wudhu kenapaapa kan Mamang tersebut jojong kalong gitu dengan tidur di Wihanspees Hai tinasa jumlah napa sunahan wudhumun ngala whu payun ke nyaeta anggakhota anu palih kattuhu menerike anggakhotak paling kencaan urangdina ngmbah lengen pandua kenca katuhu sunnahnak nalika nga lahu beresken hela kumbahan lengen anu katuhu kakara nukenca atawadina dua suku pandua suku kiri suku kanan nalika nga lahu payunken kumbahan suku katuhu bees nambeka suku anu kencak Kh beneran ilma <clears throat> lengena teh potong pupuk lengena nana termasuknyaah suku nagehmun suku tema dua nana na pupukp ter bisa ngome kencai wudhu ditulungan kuba baturku pemajikan atau kekeluargaeta tetap sana candina kondisi jalma anu tugel lengen na pupug tugel lengen jeng sukuna pupug eta tetap sunnah mayun ke anu palih katuhu ngumbane maniken palih kencak dimana nyandak dalil para muzahid mutla yen sunnah cena katuhu, wa cara teh etasanyana Kangjeng Nabi Shallallahu Alai Wasallam ya heat jadi dalil karena eta parantos bukti Kangjeng nabi mika cinta ngalaken palih katu dinas setiap peberrosih najeng Di setiap perilaku keseluruhan naon bay tanah itu punya kaluansa jumblohkalalakuan anli hukuman mulia cek agamaeta so mayunken paling kattuhu manerikan paling kenca Hainya <coughs> Kajang nabima sesuai sarangjang jina innabu itu liutamiima makamal akhlak Hai nama depan adat hasalnya sesuatu anuesttesassar tegundamda yakin kalauwan saya yakin yakin itu cek rasul Aing diutus na kamu permukaan jagat buat nyampurnakan akhlak manusia khususna akhlak sadaya alam pada umumnya Hai tinasa jumlah akhlak rasul kedina menalika kalakuan Dina urusan kallakuan mulia ceksara dan Rasul dasok sok mayunkeun palih ka tuhu wae manerikeun kenca itu, itu akhlak ngaranna akhlak ngaranna Jadi setiap kalakuan Kangjeng Rasul eta tak lepas daripada akhlak Kusana kitu wajar jeung munasabah urang umatna kudu nyontokan akhlak Rasul karena saucap salam pa asa pripaoh polahna Kangjeng Rasul jadikan contohkan orangwaun Hasan whu dicon kurangdinalakuan nusanesge tenasa jumlah nakalalakuan anu ditung saya ce agamakul diconto ke karena seana panutan pikenuran di mana seperti contohdina nganggo sifat deh rasul so mayunken katu panon ka nganggo baju deh sabang sana baju nawipan saangsa lain baju baik lain gamis baik Mun orang, -orang nganggo kaos naeh nganggo cal na nawikeneh teh disunahkan nganggo baju kudu payunken lengen katuh nu diasupken le baju ka legen carana disunahkan suku kattuhu nu mulaii asupkan heta calna itulah kaluan rasuluh itu para sadanya Rasullah make calana beda je orang Rasullah make calana etak bari calik para sada bari calik nganggo calana orangmah kadang rada kurang pati bisa etak karena terbiasa na na padahal Rasullah nalika make calana we bari diu Diuk, lamun make sorban bari nangtung diet na ju masuk dibalik hari make sorban bari diuk hari make calana bari nangtung dibalik Ari Rasullah make sorban di ung nangtung Ari nganggo calana bari calik jar maneh hayang dia aku umatku rasul di makeai cal nawe Inggris acak-acahkan penurutan Raul <tuhu> make sendal make sendal itu anu pertama kaki orang ken dia suka kena sendalnya kauh para sadah serat itu sendalrah

aja lumina setan kallakuan guruunggusuhtina kelakuan setan naon mah. guruunggussu mahtina setengah bagian kalakuan setan Hai <coughs> manap pugurugussu maka send seretlah sunnah ta Hai wataklimihofri tekan ku geh kauhla diatur ya tinggal cara ngetan sunnah ngeretan ku ya, ya panlanan di keretan hitah Curug Curug ketan kurang Curug terus dia janggung terus dia terus jadinya ke karakter bedas ka

gil jari manis gitu ja gung ke cuug itu ke jempol terakhir deh. itu sunnah Ari orang masuk tok dipikiranutan nuka dua ari kuku, nak, ngeretan kok tilaspanggeretan anak kumpulkan tan kok hasil retan ku kumpulkan kam mana keeta di ruang praalnya di ruang sunnah tak ditektekan dikumpulkan di ruang ruang kuku hukum nasnah sahwa orang dicukur dicukur dikumpulkan rambut panyukuran anak di ruang sunnah Hai setiap ayat aturan Sarah pasti ngandung payedah naon payedahnata namun orang cukur dikumpulkan sirambut sirahna di ruang namun orang tekan kokoh dikumpulkan terus di ruang hikmah payedahna bakal dijaga diraksa mual teraktina panyakit melalui sihir maltraku sihirnek diteluh mual terku teluh rek itu rek dirucang namun awa itu yangmual mal terak dirucang <tuh> tapan runcang para saatsa jumlah wana sihir sihir maroba Ari Quran mah ngomong ke na sihir Hai gitu palama al kauqa musa maji tumbi siun Inallaha say inallah amalal mufsidin Qurans ngomo yani si aya palama alqa musa gitu Palama Alkao maka samangsaangsa ahli sahharoh rombongan piraon ngabalang kenyaeta sihir na tampar jadi orai palama Alkaokolakola musa ngakan Nabi Mura maji tuumbihi siun datang sihir Innallaha sayubti luhu, Allah bakal nga batal ke kan nasir innallah lalial mufsidin sesungguna Allah mual matutken mual ngalulusken karena pegawenjal mennetukan gawe karuksakan Ta. Eta ayat benang dijadikan doa panolak sihir baik nyihir kawak kurang, yihir ka pegawean urang nyihirkah harta urang bobogaan urang supaya ulah terak termasuk nyihir karena wilayah lingkungan orang supaya ulah terak ku sihir maka bacatah ayat neta hiten di papaiti mimiti dirangkum ke ke ulama cek ulama panolak sihir hijjimacayat kursi <tuh> dibaca ayat kursi na sabar kali ayat kursi na opat kali ayat kursi na gitu baru di KP ya kan makai KP ya KPI. Nah, kita kira Bismillahirrahmanirrahim Allahulah kenca di luar katuh di ingatkan Allahulah, kan Allahula ilaha ilah la kayum la takhudusinatu opat kali ayat kursi baru kita kan Beres ayat kursi opat kali surat pil li ila fi quraisin ila fihim rihlatas cita iwa saib nukikin ka beres na sabelas kali gitu. Masih kikene posisi na. Dijinya kekarak. Bismillahi khairil asma'i, bismillahi khairil asma'i. Sabara kali tah, sabelas kali. Bismillahi khairil asma'i, Bismillahi khairil asma'i 11 kali gitu. Tambahan deh Bismillahi sumallahi dakhala alal bakhilah. Bismillahi sumallahi dakhala alal bakhilah. 11 kali. Bari ke sekian. Oke terakhir karakpala ma'al qawqala Musa. maji tuumbi siun Inallah sayublu Inallahlihu amalal musidimjuh kali para sadaya ka kubukakan buka kean lamun ku urangnek dibalikkan bahasa kalau temamah bukan nabar kia ya Allah yarobi kita hancur ke jalmaan badholim kasih Abi barubukakan sebelum datang ke awak si Abi ke lingkungan si Abi peres sarat begitu lamunteddek dibalikkan cukup palama alkoqamu samaji tumbi sirun Inallah sayti Inallahusli amalal musidin buka aja 4ju kali pala alkoqalam ta mujarab para sadmun santri rajin mahid pikir menghanjurkan sihir di puasaan tujuh kali Wirinya setiap tak salatsuajikan patokan nalika eke ayah jalmaanuka sandingan cekurang Banten ma. cekurang wetan maka sarumahan Kapan jin kasupan setan,

Ngen eta horeng si kuku tea, si kuku tea, eta teh menujang ke supaya ulah kena sihir sihirba jenis sihirba Ariqu ngomokan sihir tapi etak jenis sihirba ayaah sihir runcang runcang mah awewek kena panyakit runcang llumatan jejeritan soktaranjang bulat pada sad daya nah, lama lobak te penyakit runcang bijilahkti orang Kidul melebih jakin Kidul orang Kidul di dia namun <gih> awe kena runcang atau doang Jalmaok dulu umempatan sat ranjang itu ayaah runcang termasuk kubaturtenu orang Rangjat dipakai sangtel itu sangat serba warna sihir itu sang

warna-warna sihirtah lamun orang sok panut tekan kukuk ditanam merambut ditanam eta teh sok rada sulit jamakkenakan sihir mau Insyaallah mal, sihir karena sajuz anggakhota orang anu pisah di orangrang teh kurang ditanam lamun acak-acakan di mana bay se cepat kata rajang penyakit penyakit anu hubunganan ajang panyakit sihir Haiwahal kinawirosinroin nyukuran rambut ya paling katuhu isi orang datang ke Kapsalo negeri cukur pansadaeknawa jam tengahjima katuhla di palingkatuhla nyukurna Hai itu kita ulamamunrang nyokot batur me ka urang cokotrang ku sun atau orangnek me nampak pamer munrek me ka batur kat sunnah ja Allahrobinya heta begitu rajin ulamakiita ke itu akhlak akhlaklak wasiwakin

kumakruh lamun meninggalkan taymunmakruh hukum deweknya eta dina urusan ditung-tung mulia ceksaraku malam ditunghina menurut Sara disunahkan paling kenca itu bahwawanan muliahina makan mimhana sesuatu anu bukti yang punya pekerjaan babnu no dihitunghina ceksana jeng dihitung kotor model istinja obeheta ob kencauh kenca, kenca. sunnah nah. kerjasama yang rapi antara kattuhu jeng kencakdina obeh kecaanu tukang turun kehendap katu tuang me cair ter kenca kan katu hu.

ngo le kencangngkap pak ngorong kencak pu waholin rek muka baju le ke heun dibuka he baju lengan kenca dibuka naik muka sendalsami neknaik ka masjidnya entah buka hela sampeyan kenca serat tanggal dibuka kenca kanya kekarak naik ke masjid Ayu naik masjid ulah suku kenca suku katuhu naik ke ka masjidmah sunnah begitu naikkah masjid niatan bis bisa datang masjid, ma, ke masjid mah terpohon niat nah niatnyatika Nah, wa itu anak takhadal masjid sunillahi ta'ala niating itikab di masjid sunnah Kar taala begitu celak suku kat tuhkana masjid langsungan niatan ittikab datang masjidtengahtik ni cukup tadi di luar antara namun itu tuh dibiasakan kadang-kadang pohoan I niatan itikab aya tuh pohon teh ha, dianggap lalawora asup ka masjid sugan teu aya kaepia aya kaepia kaepiahna niatan itikaf <coughs> supaya jadi ganjaran itikaf gitu para sadaya naik asubna supaya ulah poho niatan itikaf na waitu an atakifa fi masjid sunnatan ta'ala naik kalau pas pintu masjid

hampir saja jar main uta itikaf itu niat itikaf itu pada orang nama <tuh> wanalin muka sendal kancahela disunahkan dina nalika ngumbah banget ya dimimitian mimitian tiluhur helah tadi ya sunah nalika orang ngumbah banget ya sunah ngumbah banget tiluhur anuka2 sunnah Da nalika, du. nalika ngubah panangan sunnah nanti aoraon nanti dia serat cair gitu dibalikin terus sampaikankah ka, karena adat pepeteiansi gitu terus sanajan make cairan di keanmak panyuk cair make panjangyan siuk surat, terus turunnya

Uh, wahhulma ilal wajib bika Faman kemudian candak cair ke banget kuda dampal panangan seret bareng tiuret umakruh uh. wawat Umay getari peminan yaminihi wama ya subbusarihi ari nga lauh hukum nasunanah mayun kiblat peradaak Hai nah, cara naku maha Hai lamun u ngalauhu redisiukan yangtaririburekdisiukan eta panyukmun ember tema simpan dipalih timur itu lamu timur teh dirinya simpan kurang serrepe Pali timur siuku uet Nah karena sunnah ngalaudo tamaririk ni blat kat ngalaudu na mah kabarrat jadi noggungan cair panaman mal ayaah ceretan anu bakal imbulkan mustamel Ari madep nyimpen tempat wudhunadina wadah ember disimpen dibelah timur arah timur, lika orang sunnah mad kiblat si kurang nalika namamadakibat berarti noongongan wadah jadi aman mal keterjang cettina kumbahan wajib mual jadinah itu sunnah na itu Ti <tina> sajumlahnah kene wawi Salimwala alam bisra